tilu tilu hun fa'il kila la yajuzu kiasul hilik ihya juz 2 halaman 107 jajaran ka tilu tilu hur fa'il kila. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbi shrah li sadri yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sadid lisani wa hdi qalbi. Sadid lisani wa hdi qalbi wa sadid lisani wa hdi qalbi bihaqqil Qur'anil 'azhim war rasulil karim. Rabbana fa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna alladhi yanfa'una ya qayyum fa la yafutu shay'un min ilmihi wa la ya'udhu ya mubdi'al badai lam yabgifin syaiha aunan min khalqi. Allahumma inna nas'aluka fahman nabiyyin wa hifdhal mursalin. Allahumma agnina bil ilmi zayyina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jamilna bil afiyah birahmatika ya arhamar rahimin. Qala al-Imam al-Ghazali radhiyallahu anhu wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid dini wa dunya wal akhirah wa radhiyallahu ankum ila an qala. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'in kila maka upama diomongkan naon la ya juju ente menang naon kiasul hili ngiaskeun anu halal alan najasati kana najis irkanu karena aya aranjeuna ya tawassauna eta jejembaran aranjeuna di umuri toharoti dina pirang-pirang urusan toharo wayah tarizuna sarang ngaraksa diri aranjena minasyubuhatil harami dina pirang-pirang pasyubhatan haram wayatataharuzi kalawan antekna ngaraksa diri pakaifa akahalna kumaha yukosu dikiaskan itu halal alaiha karena itu najasa kulna ngandika kami in urida upama dimaksud bihi kuitu kias annahum naon annahum sanya naranjena sholaw eta sholat aranjena ma'an najasati serta najis wassholatu sedangkan hari sholat maha sarta najasa maksiatun eta doraka wahia ari itu salat imaduddini eta tiang na agama pabisa maka eta goreng-goreng teuing naon aldonu itu sangkaan hari itu kias balik tawajib naon anak takida nekat ke orang sararea pihim ngenaan arajena sahabat anahum karena sayap tosna arajena ihtarozu eta ngaraksa diri aranjeuna an kullina jasadin tina saban-saban najis wajaba an wajib naon istinabuha
jauhan itu najasa. Wa inna mata samahu jeng tayalian jajembaran aranjena. Hai sulam yajib sakira nante wajib itu istinab. Wakana sarang ayah di mahalita samuhihim dina tempat jajembaran aranjena. Naon hadihi suratu ia gambaran alati anu ta'arodo saling berlawanan fiha dina itu alati. Naon al aslu perkara nu asal wal ghalibu jeung anu galib. Pabana mangka pertela naon annal ghaliba sanyanyana perkara anu galib alladzi anu la yustanadu teu disandarkeun itu alladzi ila alamatin kana hiji ciri tata alaku anu patali itu alamat biaini ma kalawan aina barang pihi anu tetep edina eta barang anadoru ari panalitian mutrohun eta amma tawaruhum anapun ari waron aranjena fil halali dina perkara halal pakana eta mangga aya itu waroh bitoriki taqwa ku cara ngajalankeun taqwa wa huwa ari tariku taqwa tarkuma eta ninggalkeun perkara la bangsa anu teu aya bahaya eta tetep bihi dina itu ma makhofatama karena mikasieun kana perkara bihi anu eta tetep dina itu perkara ba'sun ari bahaya lianna amrul amwali karena sanyana urusan pirang-pirang harta mahupun eta dipikasieun wa nafsu sedengkeun ari nafsu tamilu eta condong itu nafsu ilaiha karena itu amwal in lam tulbab upama henteu dikekang itu nafsu anha tina itu amwal wa amrut taharoti sedengkeun ari urusan taharah laisa eta lain amrut taharah kadalika eta secara urusan harta pakode imtanaa estu parantos estu pisan-pisan parantos nolak sahato ipatun hiji golongan minhum di para sahabat anil halali dina barang halal al mahdi anu murni halalna hipata an yusgila karena mikasieun bisa nyibukeun itu halal qalbahu kana hatena itu saifa
wa qad hukiya jeung asu parantos dihikayatkeun an wahidin ti salah saurang minhum aranjeuna sahabat naon annahu sayaktosna itu nu saurang ihtaroza eta ngaraksa diri itu wahid minal wudhu'i tina ngalaksanakeun wudhu bima il bahri make cai lautan wa huwa sedangkeun ari cai lautan atuhurul mahdhu eta anu meles-meles murni bisa nyucikeun sarta suci pal ibtiroku maka ari perbedaan pidalika dina eta perkara layak dahu eta teu ngarusak itu ibtirok bil gharadi dina pasejaan alladzi anu aja makna kesepakat kami pihi ngeunaan itu alladzi ala anna kana sanyana kami najri eta ngaberjalankeun kami fi hadal mustanadi dina ieu nu jadi sandaran alal jawabi kana jawaban alladzi anu qaddamna geus nyebutkeun kami ti heula fil mustanadaini dina dua sandaran as-sabiqaini anu ti heula dua nana wala nusallimu sarta teu narima kami makana perkara zakaruhu anu nyaritakeun maranehna kana eta ema min nyatana annal aksaro sanyana anu lolobana harta wal haramu eta harta anu haram liannal mala sanyana harta wa in kasurat sok sanajan loba naon usuluhu pirang-pirang asalna itu harta palaisa mangka teu aya biwajibin eta wajib naon an yakuna aya fi usulihi dina asalna itu harta naon haramun perkara anu haram balil amwalu balik dari pirang-pirang harta al maujudatu anu aya al yauma dina waktu dina mangsa kiwari mimma nyatana perkara tatruku anu datang itu amwal abdulama ajal madzalim ila usuli badiha kana pirang-pirang asal sawarehna amwal duna ba'din lain kana sawarehna deui wa kama annalladzi jeung sakumaha saenyana harta anu yubtada'u dimimitian naon gosbuhu ngagasabna itu harta al yauma dina poe ayeuna wal akhallu eta harta nu pangsaeutikna
bil idopati kalawan dibandingkan ilama kana harta layu sobu anu terigasab itu harta walayus rokum serta terdipauk itu harta paha kada maka tah etas secara kia kulu malin ari sakabehna harta pikuli asrin nuaya di sakabeh jaman wabikuli aslin jeng dina sakabeh asal usulna palma gosubuh maka ari harta nu digasak min malin dunia tina harta dunia wal mutanawalu jeng harta nu dicokot pikuli zamanin dina saban-saban jaman bil pasadi ucara anu ruksak bil idofati kalawan dibandingkan ila ghairihi kasaliana magesum akollu eta harta nu pangsa eutikna walasna jeung lain kami nadri eta nyaho kami anna hadal para'a kana sanyana ieu cabang bi ainihi kalawan aina ieu cabang min ayil kismaini eta kaasup tina bagian nu mana tina dua bagian pala nusallimu maka tenarima kami annal ghaliba kana sanyanya nagalibna harta tahrimuhu eta haramna harta painahu kana sanyana kalakuan kama yazidu sakumaha nambahan naon al maksubu harta nu digasap bitawaludi ucara anakan yajidu maka nambahan oge naon wairul maksubi harta anu teu digasap bitawaludi ucara anakan payakunu mangka aya pakarul aksari cabangna perkara anu leuwih loba la muhalata teu meunang henteu pikuli asrin dina saban-saban jaman wa zamanin jeung tegasna zaman aksaro eta anu panglobana balil ghalibu malahan ari galibna annal hububa saeta sanyanyana pirang-pirang sisikian almagsubata anu digasap tugasobu eta digasap itu sisikian lilakli pikeun di dahar lalil badri lain pikeun dipelakeun wakada jeung eta sacara kitu alhayawanatu ari pirang-pirang hayawan almagsubatu anu digasap aksaruha eta ari lolobana itu hayawan yungkalu eta didahar itu hayawan wala yuktana sarta teu dikukus itu hayawan
lita waludi pikeun anakan pakai pa, maka bagaimana mungkin yukolu bisa diomongkan naon inna puru al-harami sanyana pirang-pirang cabang na anu haram aksaru eta anu leuwih loba walam tazal padahal henteu weleh-weleh naon usulul halali pirang-pirang pokok anu halal aksaru eta anu leuwih loba min usulil harami dina pirang-pirang pokok anu haram wa yatafaham maka kudu pisan ngerti sahal mustarsyidu jarma anu neangan pituduh min hada tina ieu perkara tariqo ma'rifatil aksari kana cara nganyahokeun kana perkara anu panglobana bainahu parnasanya na ieu perkara mazillatu qodamin eta tempat di soledatna suku wa aksarul ulama'i ari lolobana para ulama ya gelatuna eka eta nyalahan aranjeuna para ulama pihi ngeunaan ieu perkara pakaiba maka halna kumaha alawamu ari jalma awam hada tahariye teh fil mutawalladati eta ngeunaan perkara pirang-pirang perkara anu anakan minal hayawanati nyatana pirang-pirang hayawan wal khububi yang pirang-pirang sisikian pamal madinu anapun ari barang tambang painaha makasanya na itu madin mokholatun eta barang anu bebas musabalatun serta anu lepas ya kuduha bisa nyokot kana itu madin di bila di Turki di negeri Turki wa ghairiha jeung liana negeri Turki sahaman jalma sya'a anu karep itu jalma walakin akan tetapi qad yahudu terkadang nyokot sahasalatinu pirang-pirang sultan baloha karena sawarehna ma'adin minhum timaranehanana au yahuduna atau nyokot maranehna sultan al-aqolla anu pangsa etikna la muhalata temenang hente lala aksaro lain kanu panglobana waman jeng sing sahaja ma haja anu hasil yeman minas salatini di pirang-pirang sultan madinan kana hiji barang tambang fadulmuhu maka ari dalimna itu man yamnahu eta nolak itu man annasa hajal maloba minhu tina itu madinan paham mama mangka anapun ari barang
ya kuduhu anu nyokot kana itu ma saha al akhidu jalma anu nyokot minhu tina itu pertambangan waya kuduhu maka nyokot itu jalma kana itu barang minas sultani itu sultan bi ujrotin kalawan buruhan wasohihu jengari anu sohe anahu eta sanyana kalakuan ya juju eta menang naon al istinabatu pergantian bi isbatil yadi dina netepkeun kakuasaan ala mubahati kana perkara anu mubah wal istijari jeung ngaburukeun alaiha kana itu mubahat fal mustajiru maka ari jalma anu ngaburukeun maneh alal istiqoi kana neangan cai ila haja di mana-mana hasil itu mustajir almaa kana mangihan cai dahola mangka asup itu cai fi milkil mustaqi dina milik jalma nu nitah neang cai lahu ka itu mustajir wastahaqqa jeung hak itu mustajir al ujrata kana buruhan pakadalika maka eta sacara kitu anilu ari sungai nil tos mangga di wah tos wae. Wallahu a'lam bissawab wa ilaihi al-marji wal ma'ab. Rabbana anfa'na bima 'allamtana rabbi 'allimna li yanfa'una rabbi faqihna wa faqihna wa karamna fi'lina fi dinina wa Rabbana aslih lana kullasuwa perempuan berilah kami taufik.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar.